Buka kebon teh barala di yo di kalau kangah yuman di nu butuhun gitu ya nu caang gitu terogok teuing ya mudah-mudahan nu butuhun ka dieu cuk sampeuna ya lumayan biasa mah nu barutuh coel bah kenaon itu keur nyangan kebon barala kieu ya abi dibalak ieu kebon tuh heubeul teh kagarap pokona ieu kah ngaroyom kieu barala bisa butuh nu kieu tah deui sampo aku ngahaja ka dieu teh ka abah teh eta deui sampo henteu alaan ya bae nya ngabalaan ngaroyom ka dieu heumpeh kala mah baik mah itu alaan awas atuh abahna cing heula yan euy coba ieu beres sih nah sukan teh juga gimana aya bahan apa jualan itu barang alat keur adeuh sih yang dipungesan gitu biasana ge pucuk herannya bah mana deui bah bah di itu kok ngagagedag geura ai butuh mah lah ditu tuh bah di itu anjing teh ka hati keur cuaca teh keur ado ya nepi ka kieu dijual Mang Yadi mah aya nu pesen manehna mah pura-pura minta coy sama anggeus itu mang ieu teh gitu udah sampai deh tuk sencan anggeus mangani di dagoan teh araya gitu piraku teh dianggeuskeun bah hei kenaon keur ieu nyangan kebon barala kebon dah naon ka dieu aya banar sasaneureun ye lempo Mang Yadi teu Mang Yadi di tadi barang ala tuh bulan juga nama semangat manehna mah di pesenan teh di tanggal daun sampo pesenan dijual ku abah dijual sabarahannya ke Mang Yadi boboro dijual da sugan teh keur kitu teh anjing galaan sabaraha dijual 10.000 sakilo amin pulih Mang Yadi jadi Mang Yadi anu mangir rezeki ya abah da ka nyaho sugan teh kitu anjing alaan 10.000 sakilo keur kirimeun ka Lembang bener Mang Yadi hebat pamikiranna mah abah mah da teu nyaho arah kadinya ayan sakieu ge ya sanggeus wah ada geus atuh beres mana sabaraha deui ieu kita ke basa abah meunang sakieu euy lumayan ieu sabaraha kilo ieu aya 10 kiloan mah berarti 30.000 sa 10.000 sekilo hah sabaraha di mana sabaraha di dieu tuh tah ieu mah ieu pokona mah teh ieu mah eta lah bayaranna emang itu mah itu deui bayar tuh 30.000 tah abah ieu bah wah ayo habis keur ya nya nuhun Mang Yadi eta bisa kok kitu nama kakolot mau basa-basi ini keuntungan teh kolot mah teh nyaho di pagar dipungkesan tak naon kok meuli-meuli uya tuh berharga di kampung mah meuli jago Mang Yadi